si gaduh kabogoh anyar. Moal eleh ku nuti payun jangkung ageng nu ayeuna jangkung ageng sami ageungna. Teu sangka geuning saruana dasar 11-12 ngakuna masih bujangan ternyata sudah rimpitan anakna dua. Dua kali menangkan lalaki buaya gara-gara kuring kapelet ku lalaki mama Rizki anu paling ngesaya. Rizki mangga disawe Aryo Aris rombongan majikan masih bareng Nilayu. Ayo Bapak Ajar Abdi gaduh kabogoh anyar moal eleh ku nuti payun jangkung Bapak Hajat anu mana desang kagening saruana dasar 11-12 ngakuna masih bujangan ternyata sudah rimpitan anakna dua. Dua kali menangkan lalaki buaya gara-gara kuring kapelet lalaki Bapak Hajar mangga disawe. Dua kali menangkan lalaki purunyus gara-gara kuring karayu ku lalaki Bapak Hajar mangga disawe. Ayo Bapak Hajar Mama Rizki Bapak Kadus serombongan. Abdi gaduh kabogoh anyar moal eleh ku nuti payun nuti payun jangkung ageng nu ayeuna jangkung ageng sami ageungna. Teu sangka geuning saruana dasar 11-12 ngakuna masih bujangan ternyata sudah rimpitan anakna dua. Dua kali menangkan lalaki buaya gara-gara kuring kepelet ku lalaki Bapak Hajar mangga disawe.